halaman 17 baris terakhir. Ya, diulang di 17 baris terakhir. Lau takhallafa, jadinya ya, lau takhallafa. Lau takhallafa lamun manderikeun maneh eta si makmum rijal satil istirahati untuk duduk istirahat auli itmami tasyahudil awali atawa pikeun nyampurnakeun tasyahud pertama iza qoma manakala nangtung saha imamuhu imamna eta si makmum wa huwa jeung ari eta si makmum fi asnaihi di tengah-tengahna eta salat fadzalika maka ari manderikeun maneh tadi mubtilun eta ngabatalkeun li tafsirihi karena naon ke aya daruratna eta si makmum teh bihadzal julusil ghairil matlubi minhu bihadzal julusi kalawan eta diuk al ghairil matlubi minhu anu teu di titah dina syariat. Lamun aya makmum teh di tengah salatna manehna manderikeun maneh diuk terakhir diuk dina anon istirahat terus kemudian nyampurnakeun tasahud awal si imam nangtung. Nah, si imam nangtung manehna masih dalam keadaan nyampurnakeun tahiyat awal eta batal ya, batal karena henteu diparentahkeun dina palebah mandirikeun maneh tadi. Contohna umpama contohna aya imam teh tos hudang dia kana ruku. Nah, aya hudang terus kana ruku manehna masih tasawuf akhir bae. Nah, engke begitu si imam teh kana ruku santos tina nangtung teh kana ruku itu. Manehna kakara hudang, nah eta batal. Ya, batal. Amat takhallufu adapun manderikeun maneh bi uzrin karena ayana uzur fala yadurru maka teu bahaya malam yasbik selagi henteu miheulaan eta si imam bi aktsara kalawan leuwih loba min salasati arkanin tina tilu rukun lamun manderikeun manehna dalam rangka karena ayana uzur maka teu bahaya andai kata eta si imam henteu sampai lewat tilu rukun maka sudatin anu dimaksud lizatiha karena zatna eta si tilu rukun tadi wahia jeung ari tilu rukun tadi at-tawilatu rukun anu panjang fala yusab maka teu dianggap min hatina eta tilu rukun naon al-i'tidal dina ruku walal julusu jeung henteu dianggap dina diuk baina sajadatain antara dua sujud wazalika kama iza kana batya wazalika jeung ari eta takhalluf manderikeun maneh kama sakumaha perkara iza kana manakala aya eta si makmum batia manehna teh non teh lelet batia eta lelet bahasa Indonesia naon lambat keyeung al qiraata dina macana li ajzi khalqiyin karena lemah asli nya tidituna maksudna au muntadhiron atau manehna ngahaja nungguan saktatal imami kana cicingna eta si imam liyaqra'a perlu maca eta si makmum piha dina eta cicingna imam al-fatihata kana fatihah faroka'a maka ruku ya faroka'a maka ruku eta si makmum tadi akibaha dina saentosna maca fatihah au saha atawa lupa eta si makmum tadi anhatina maca fatihah hatta roka'a sehingga ruku sal imamu imam. Nah eta lamun kejadian makmum nate lambat dina macana
karena asli manehna memang lambat atau tujuanan nungguan karena eureuna imam terus manehna maca kana Fatihah si imam tia ruku Fatihah can beres. Nah gara-gara tadi manehna nungguan imam beres dina maca Fatihah kemudian urang nungguan. Nah nungguan sampai beres. Lamun urang ngarasa lambat maka ulah nungguan beresna imam maca Fatihah. Urang tuturkeun dina pertengahan imam maca Fatihah, urang tuturkeun ti mimiti itu maksudna. Wa ulhiqa jeung disaruakeun bimuntadhari saktatil imami kalawan nungguan cicingna eta imam wasahi jeung anu poho anil Fatihati tina maca Fatihah nya eta man jalma nama nu sare eta siman mutamakkinan sare anu anteng fitasyahudihil awali dina tahiyat awal. Jadi ieu jelema kabina-bina salat bae ge tasawuf awal kaesan. Iya bener-bener ya. Falam yantabi maka henteu hudang eta si makmum tadi illa wal imam rakiun kecuali si imam pelebah ruku. Jadi urang berjamaah si imam geus hudang menena tasawuf awal kieu beres. Kaesan gitu. Imam atau hudang kalau begitu imam ruku kakarak menena hudang. Ai si imam geus ruku deui gitu. Nah eta batal. Kaza fi tuhfati keterangan ieu aya dina kitab Tuhfah. Wala tasihu jeung teu sah naon as-shalatu salat khalfa kafirin di belakang orang kafir mu'lini kufrihi anu jelas kafirna kadzimiyin seperti kafir zimmi au mukhaffi kufrihi atawa anu samar kufurna seperti kazindiko seperti kafir zindik ya adami ahliyatil kafiri karena teu ayana keahlian eta jalma kafir lis sholati kana salat biwajhin kalawan satu arah wala tasiwu jeung tidak sah naon salatu kullin salatna masing-masing salatu kulliman salat you know dia wala tasiwu jeung tidak sah naon salatu kullin salatna masing-masing min rajulin tina lalaki wa khunsa jeung bencong khalfa kulliman ditukangeun jalma khalfa kullin gitu di belakang setiap jalma minim rokaatin ti awewe wa khunsa jeung bencong tidak sah salat na lalaki jeung bencong di belakang perempuan jeung bencong bencong ke wajib eta dina makmum teh ka lalaki. Nah gitunya teu sah ngomongna. Li anna syaratul ibtida karena syaratna ngamum eta alla yakuna kudu aya ulah aya gitu. Alla yakuna ulah aya saha al imamu imam an qasu leuwih kurang atau bisa dibaca an qaso leuwih kurang minal makmumi tina makmum bil unuthati kalawan sebab keperempuanannya awil khunuthati atawa kebencongannya. Jadi ulah sampai si imam ieu statusna sebagai perempuan atawa sebagai bencong. Wali annahu jeung karna sanyana kalakuan biktidai khunsa dina ngamumna atau nuturkeunana bencong bihunsa kalawan bencong ya juzu eta boleh ayakuna aya eta sa al makmum rajulan lalaki ya, lalaki rajulan lalaki wal imamu jeung ari imam unsa eta awewe. Nah gitu maksudna ari si bencong eta bisa jadi makmum yang bisa dianggap sebagai lalaki si bencong teh tapi imam sebagai perempuan. Nah eta si bencong karena kedudukan anak teh naon istilah teu jelas maka aya nu ngabolehkeun ngamum ka perempuan si bencong. Amal iktidau adapun ngamum kulli amal iktidau kulin adapun ngamumna setiap
min rajulin tina lalaki wa unsa jeung bencong bi rajulin kalawan lalaki wa tidak umraatin jeung ngamumna perempuan bikulin kalawan masing-masing min rajulin tina lalaki wa unsa jeung bencong wa imraatin jeung perempuan payasi'u maka sah eta iktida illa ma'dzurun karena teu aya bahayana fatul khisu maka bersih dina masalah eta maksudnya gitu atau fatul khisu maka boleh jadi seueur bahasa fatul khisu eta mana anal iktida asanya nyana nuturkeun atawa ngamu ya anyarnya alenya anyar ya batulu batal eta iktida di arba'i suwarin dina 4 bentuk wa yasihu jeung sah eta makmu di khamsin dina 5 bentuk wal ummiyu jeung ari ummi wa huwa jeung ari ummi man nya eta jalma lam yuhsin anu teu bagus naona harpan hurufna au tasdidatan atawa dina tasdidna minal fatihati tina maca fatihah kalmar ati seperti perempuan di anakulan dina saknyanya masing-masing ya masing-masing umi tadi naksun eta kurang umi jeung perempuan eta pasti aya kekurangan gitu fala yasihu maka teu sah non kudu watu qoriin ngamumna jalma qori ahli qiraat bi ummiyin kelawan jalma anu teu bagus hurufna jeung tasdidna wa illam yumkinhu jeung lamun teu memungkinkeun ka eta si ummi naon at-ta'allumu belajar walal ilmu jeung teu non walal ilmu jeung teu aya panganyaho bihalihi dina tingkahna eta la yasihu qudwata qoriin bi ummiyin li annahu karna sa'nya-nya eta si umi la yasluhu teu pantes eta si umi li tahammulil qiraati pikeun menanggung bacaan Fatihah anhu tina qori lau adrakahu lamun manggihan ku kaeta si umi rokian dalam keadaan ruku masalan umpamana wa min sya'nil imami jeung tina keadaan imam at-tahammulu wajib nanggung kana Fatihah wa yasihu jeung sah naon iktidauhu ngamumna eta si umi biman kajalma ya juzu anu boleh naon kaunuhu ayatna eta si imam umiyan umi lamun imamna umi makmumna umi atuh teu naon kitu illa idza lam yazhar atawa si qori ngamung ka si umi illa idza lam yazhar fi jahriyatin kecuali manakala tejahar dina salat jahar lamun salat duhur salat asar boleh seorang qori ngamung ka umi gitu ya sebab manehna teu ngaluarkeun suara tapi dina pelebah maghrib isya subuh teu beunang sebab ngaluarkeun suara engkena lamun kapanggih dina huruf atawa tasdidna teu pati ngeunaheun ceuk si qori teh waduh si kitu amat ngaco ayeuna salatna eta nu ngabubarkeun teh ngabubarkeun iktida fatal zamu maka boleh pikeun si qori mufaraqatuhu mufaraqah salatna jeung si umi tadi. Nah urang lamun manggihan imam teh dalam keadaan babacaanana umpamana ya dina anu jelas iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in di dinya teu aya tasdidan di anu maca teh umpama iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in nah eta wajib mufaraqah dina pelebah eta sebab manakala teu mufaraqah urang seperti ngaminan bahwa ka matahari kami ibadah, ka matahari kami mohon pertolongan. Jadi lam perbedaan iya kana budu eta lamun teu aya tasdidan kana matahari. Huruf kana teh iya ka
Nah eta kana matahari lamun teu aya tasdid. Tapi berhubung aya tasdid eta nuduhkeun ka Allah. Maka wajib manakala tos ngadenge dina iya kana na'budu wa iya kana nasta'in andai kata teh tasdidan wajib mufaraqah. Nah sebab bisi kabawakeun akidah ngaco. Bahkan wajib pikeun si qori teh engke beres salat Noel di toel tadi maneh maca wa tasdidan dina palebah iya kana na'budu wa iya kana nasta'in eta mah paling fatal. Wayahna kudu ditasdidannya gitu kurang bejaan. Tapi kan rata-rata ayeuna nu dibejaan eta anu ngamuk teh heula. Gitu eta rosa eta ayeuna teh nu dibejaan malah ngajak gelut. Pan waduh bahaya, tapi kaluarkeun ajian eta teh. Ulah sawan. Masa geus dipulkeun powerna gitu lah. Terus mana tuh kan loncat di bae kemana teh? Fa ini istamarra maka lamun terus menerus jahlan dina kebodohanana eta si umi teh hatta salima sehingga hatta salama itu naon ya hatta salama gitu naon sehingga uluk salam eta si umi tadi lazimatku maka wajib pikeun si qori al-i'adatu andai kata si makmum teh qori tapi manehna terang bahwa si imam ieu umi. Nah di tengah-tengah manehna paham tapi manehna terang carana ieu kumaha cara ngeureunkeun. Nah terang kana cara mufaraqah. Maka dina palebah si umi tadi salam urang anu qori teh wajib i'adah. I'adah salat balikan deui manehna. Jadi mendingan mufaraqah apa i'adah? Mendingan mufaraqah. Jadi niat mufaraqah eta begitu kadenge kurang janggal teu sesuai jeung syariat jeung bacaan umpama eta langsung urang teh niat mufaraqah kan sakitu doang dina hate. Niat pisah di imam. Nah dina pisahna eta manakala imam ruku urang masih nangtung. Imam budang kakara urang ruku. Gitu. Nya selana imam sujud urang budang tina ruku. Nah imam budang tina sujud urang sujud. Gitu carana kudu aya jarak. Tapi lamun bareng keneh atawa santos imam kurang. Nah eta sarua jeung teu mufaraqah. Maka hukumna batal, wajib i'adah deui sekalipun niat mufaraqah. Kami mufaraqahna di rakaat kadua, urang teu nganti ulang di rakaat teh. Teu nganti. Nya teu nganti. Contoh, budak. Boy. Budak. Ya. Budak. Dong. Boy. Contoh kan. Hobi nyontoh tadi. Ajar mufaraqahnya. Santri teladan pan Ruku. Nah, tadi masih posisi dia. Terus sudah. Nah. Sujud. Udah. Ya. Namun gerakan anak masih sarwa seperti inti mufaraqah maka batal. Wajibnya ada. Tuh ilmu gede tak toh? Iya. Gila candang. Terugi Pak. Contoh bener toh? 40. Biasana kan mufaraqah nuturkeun bae mufaraqah ya. Nuturkeun bae. Mufaraqah biasana nuturkeun imam bae mufaraqah. Contoh bener lah biasanya contoh bener lagi. Malam yabin selagi teu jelas annahu sanyana eta si imam qoriun eta seorang qori. Jadi lamun teu jelas ieu teh umi ta qori, nah maka eta wajib i'adah. Waman jeung jalma yuhsinu nu bagus eta siman sab'a ayatin dina 7 ayat ma'aman serta jalma lam yuhsin anu teu bagus illa zikra kecuali zikir wa afilonis il fatihati jeung hafal kana saparo fatihah al awwali anu pertama bihafidhinis bihatsani kalawan hafal saparo nadei fatihah anu kadua masalan umpamana
Kakoriin seperti kori ahli maca Quran, ma'a ummiyin sanatana ummi, kaza ma fi tuhfatimal minhaj, kaza ieu keterangan, kaza ma seperti keterangan fi tuhfati dina kitab tuhfat ma'al minhaj serta minhaj. Wal jum'atu jeung Jumat, wal jum'atu jeung ari Jumat fardun eta fardu ainin eta fardu ain ala kulli muslimin ka setiap jalma muslim, baligin anu balig, akilin anu berakal, wa mislihi jeung perumpamana balig akal, muta'addin bimazili aklihi anu terus menerus ya, terus menerus hilang akalna, fatal zamuhu maka wajib ka eta si kuli muslimin tadi naon al jum'atu Jumat ka ghairiha seperti salat mulain atau seperti salat Jumat, fayaqdiha maka non ngalaksanakeun eta si kuli muslimin tadi kana eta Jumat bohron salat duhur. Jadi lamun penyakit nah henteu terus menerus hilang akalna, maka seperti ayan eta mah ketika manehna Jumat teh ayan, nah terus sadar santos Jumat ya sadar, maka eta manehna wajib salat duhur. Zakarin lalaki, hurrin nu merdeka, hadirin anu hadir, aya mukimin tegasna mukim, iqamatan keadaan iqamatan anu mukimna gitu. Iqamatan nu mukimna tamna'u nyegah eta iqamah hukmas sapari kana hukumna lelempangan bimahalil jum'ati kalawan tempat Jumat. Jadi anu disebut mukim eta nyaeta nu bisa ngahalangan tina hukum lelempangan dari tempat wajibna Jumat. Au bima atawa kelawan perkara yasma'u anu ngadenge min tina eta mahalul Jumat an-nidaa kana undangan Jumat. Bila uzrin kalawan tanpa uzur, bila uzrin kalawan tanpa uzur syar'iyyin kang bangsa syar'i, kal maradi seperti gering, alladzi masyaqqathu anu ngaberatkeun ya, anu ngaberatkeun kasih ulin hadirin tadi, kama syaqqatil masyi seperti berat nalempang bil matori dina waktu hujan, wa illam yaskut sok sanajan teu gugur naon al qiyamu ngalaksanakeun fil fardhi dina kefarduanana. Jadi dina kefarduan Jumat teu gugur ngan pikeun jalma nu uzur tadi teu bisa leumpang karena hujan gede, seperti zaman baheula mah pantan teu aya paving blok, teu aya naon payung, maka eta boleh salat zuhur. Wal matori jeung hujan allazi yabullu anu ngabaseuhan eta si mator tadi tahu babu kana pakaianana, wala Jum'ata maka teu aya Jumat ala kafirin pikeun jalma kafir, wala ala sobiyin jeung teu aya Jumat pikeun budak leutik, wala ala majnunin jeung teu aya Jumat pikeun jalma gila, waman jeung jalma ulhiqa nu disarwakeun eta siman bihi kalawan eta kafir sobi kemudian majnun, wala alam ro'atin jeung teu wajib pikeun perempuan, wa unsa jeung bencong, wala alaman fihi. Nah, jadi wajibna naon tah pikeun si perempuan jeung bencong, wajibna salat zuhur. Wala alaman jeung teu wajib pikeun jalma fihi dinaman rikun anu terikat perbudakan gitu. Wa in qalla sok sanajan sakedeung atawa saeutik, wala ala musafirin jeung teu wajib pikeun jalma musafir, wala ala ma'zurin jeung teu wajib pikeun jalma nu aya uzur, bimurakhasin kalawan rukhsah fi tarkil jamaati dina ninggalkeun jamaah, mimma tina perkara mungkinu anu mungkin
naon maji'uhu datangna eta simah kuna di dia la kari'i bil laili lain seperti angin dina waktu peuting. Wa minal azari jeung termasuk daripada uzur adalah al istighalu nyaeta sibuk bitajizil mayyiti kalawan ngurus mayit pas pelebah Jumatan jam 11 teh atawa setengah 12 kunaon aya pengumuman inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, maka nu ngurusan eta si mayit manehna uzur teh Jumatan teu naon tapi wajib salat zuhur. Itu mulah mentang-mentang aya rukhsah di dinya Jumat henteu zuhur henteu eta mah salah deui bae. Jadi Jumatanana zuhur boleh ku non kudur kama afadahu sakuma perkara afadahu numere faidah kana eta mah Syah al-Fashani Imam al-Fashani. Wa min syuruti sihhatil jum'ati jeung di antara syarat-syarat sahna Jumat adalah waktu zuhri nyaeta waktu zuhur bi ayyabaqiya dengan naon bi ayyabaqiya kalawan tetap minhu tina waktu zuhur ma perkara ya samuha anu non memuat atawa longgar luas gitu waktuna hak kana eta Jumat ma'al khutbati sertana dua ma'al khutbataini serta dua khutbah wa antuqama jeung dilaksanakeun eta si Jumat di mahalin ma'dudin dina tempat anu nu dihitung atau nu dianggap minal badali eta kampung ya kampung awil koryati atawa koryah ganti kampung eta badal awil koryati koryah ieu kota ya, di bahasa Arab eta bi alam yajzi kalawan henteu cukup di alam yajzi kalawan henteu boleh kemenang limuri di safari pikeun nu arek leleumpangan minha tina eta Jumat naon al qasru qasar di dina eta safar Jumat eta 2 rakaat di qasar deui 2 rakaat atuh beak atau di qasar hiji gitu aya wa alla yasbiqoha jeung teu meunang miheulaan kana eta si Jumat lamun salat zuhur atawa urang teh uzur ya uzur teu bisa ka masjid ulah waka begitu ngadenge azan ulah waka salat kecuali lamun tos beres salat Jumatna di masjid kakada kurang salat zuhur itu meunang miheulaan wala yuqarinuha jeung teu meunang ngabarengan kana Jumat wala yuqarinuha jeung teu meunang ngabarengan Jumatun Jumat ibaradatiha dina nagarana eta si Jumat makalan umpamana atawa dina Jumat eta umpamana wilayah kota jeung wilayah desa eta ulah saling miheulaan jadi kudu jam sesuai jeung aturan umpama di Pandeglang eta jam sakitu atuh diurang jam sakitu itu maksudna kecuali beda jauh gitu nah jauh beda negara beda wilayah provinsi nah bisa jadi itu wa in adomat jeung lamun gede eta si baladatiha sekalipun jeung lamun gede eta si baladatiha illa iza asura kecuali bila mana hese naon ijtima'uhum kumpulna eta si manusia jamaah yakinan secara yakin bi'tibari man kalawan anggapan jalma yaglibu anu ngelehkeun yaglibu nu ngelehkeun ti'lahum kana pagaweanana eta jamaah laha kana eta Jumat adatan dina adatna
fi makanin wahidin dina tempat hiji min atina Jumat. Umpamana wilayahna gede tempat Jumat dengan hiji, maka eta lamun sulit dikumpulkeunana kumaha eta? Nah, eta teu nanaon ngabarengan jeung wilayah nu lain. Yaitu ngayakeun deui. Seperti ayeuna ye di Pandeglang aya, di Waruejo aya, di Cilanggar aya, di Walangsanga aya, eta ngaranna teu bisa ngumpulkeun jamaah sekaligus dina hiji waktu lamun hiji masjid. Walau ghairi masjidin jeung lamun salian ti masjid patajuzu maka boleh non azyadatu tambah bihasbil hajati kalawan ukuran hajat. Nah lamun selain masjid kumaha? Seperti kerdemo teh pan ada yang mengatakan tidak sah Jumatan di jalan itu. Nah itu orang yang tidak paham terhadap ilmu fikih. Padahal sah Jumatan ketika demo itu besar-besaran 212 tuh ya. Itu sah itu. La ghairu lain saliana masjid tadi. La ghairu lain saliana masjid atawa bihasbil hajah kenana kedudukanana. Wal jamaatu jeung jamaah fi raqatil ula dina rakaat pertama di arba'ina kalawan 40 wahya jeung ari arba'ina eta jamaah bi sifatil wujubi sifatna wajib alaihim ka eta jamaah. Jadi 40-an teh anu wajib jamaah Jumat nya 40-an. Manakala ketika beres rakaat anu muat 40-an teh anu ahli Jumat, maka eta nu berkurang. Eta berarti berkurang. Makana kunaon teu kurang kudu dileuwihkeun. Nah di antarana nu bisa ngajangkepkeun kana 40 ahli Jumat eta nu tolibul ilmi neangan ilmu. Tolibul ilmi eta sebab manehna dalam rangka keur mengkaji ilmu eta. Andai kata pun tidak belum sampai ke pemahaman anu sampurna, maafu anhu kitu tanu talib ilmu teh dihampura ka Allah Subhanahu wa taala. Jadi keuntungan anak eta lamun aya di wilayah talib ilmu. Wa min syurutil jum'ati al khutbatani 2 khutbah qabla sholati samemeh sholat ijma ulama. Wali annahuma karena sanyana khutbatani eta syaratun syarat guna di dieu. Wa syartu jeung ari syarat muqaddamun kudu diheulakeun. Wa arkanuhuma jeung ari rukun-rukunna khutbatan khamsatun eta aya 5. Nu pertama hamdulillahi ta'ala muji ka Allah. Bi khabari muslimin karena aya hadis Muslim. Kanat aya naon khutbatun Nabi sallallahu alaihi wasallam yaumal jum'ati dina poe Jumat yahmadu muji Kanjeng Nabi Allah ka Allah wa yunfi wa yuthni wa yuthna naon eta dibacana wa yuthna alaihi jeung ngalem ya ngalem Nabi ka Allah Subhanahu wa taala seperti ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Kadza fi bulughil maram ieu keterangan dina kitab Bulughul Maram. Wassalatu jeung maca sholawat ala Nabi sallallahu alaihi wasallam ka Nabi sallallahu alaihi wasallam. Li anna kulla ibadatin karena sanyanyana setiap ibadah iftaraqat terpisah eta ibadah ila zikrillahi ta'ala kana zikir ka Allah ta'ala iftaraqat maka terpisah ila zikri nabiyhi kana zikir kana nabina Allah subhanahu wa ta'ala kal azani seperti azan was sholati jeung sholawat jeung sholat gitu azan jeung sholat wala yakfi jeung teu cukup naon al ityan ngadatangkeun
fi sholati dina maca sholawat bilafdil dhamir kalawan lafal dhamir. Umpamana sholatu sholat nakumanya pakai dhamir. Sholatuhu wa salamuhu ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, atau maca anu bersifat dhamir eta disebut ke nabina. Nyata non teu cukup gitu. Kudu Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin. Wa in taqaddama sanajan ngaheulaan ismahu kana ngaranna ngaheulakeun kana ngaranna Nabi Muhammad naon eta ismahu kana isimna Allah alaihi kana Nabi Muhammad kumaha ieu benar. Ya. Jadi sanajan dipiheulahan ku kalimah Allah terus kakarak nyebut Nabi Muhammad gitu. Kama afadahu sakumaha keterangan afadahu mere faidah kana eta mah Al-Fasani Imam Al-Fasani. Terus wal wasiyatu bitaqwa nukatiluna wasiat takwa. Di annaha karna sanyanya wasiat takwa al maksudu nu dimaksud minal khutbati tina khutbah fala yakfi maka teu cukup naon mujarradut takdziri terus menerusna mere peringatan minad dunia tina urusan dunia balla budda akan tetapi harus minal hati tina nganjurkeun ala taati kana taat wal jajri jeung ancaman hukuman atawa siksa anil maksiati tina maksiat. Eta fungsina khutbah teh wasiat takwa, maka kudu dipahami kudu anu ngadengekeunana. Lamun teu dipahami kudu ngadengekeunana, maka eta khutbah teh kurang sampurna gitu. Falayak teu cukup, makana kudu sesuaikeun jeung pemahaman jalma awam. Lamun teu atuh cukup ge ku etana bae. Seperti alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Terus maca ayat sa ayat tidinya langsung barakallahu tidinya masa ke deui Pak Cocok Dilaper deui kemana deui. daripada kita pakai bahasa urang tengar itu memacakeun tengar ngadengekeun komo Sarek. wa yakfi jeung cukup naon ahaduhuma salah sahihina khutbah liluzumil akhiri karena tetap nanu lain liluzumil akhiri gitu nya karena tetap nanu akhir lahu kana eta ahad kadza fi tuhfati ieu keterangan dina kitab tuhfah wa hadhihi salasah jeung ari ieu tilu arkanun rukun-rukun fi kulli wahidatin dina setiap hijina minal khutbataini tina masing-masing dua khutbah. Nah ieu nu tilu tadi aya dina dua khutbah di antarana tapi dibawa dina khutbah kahiji dibawa dina khutbah kadua. Maksudna dina khutbah dua-duana aya ieu rukun katilu ieu. Jadi lamun dina khutbah kahiji alhamdulillah terus Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad terus wasiat takwa, nah, maka dina khutbah kadua ge ieu kudu li anna kullu khutbatin karena sanyanyana setiap khutbah eta mustaqillatun tersendiri wa munfasilatun jeung terpisah anil ukhra tina nu lain. Wa qiraatu ayatin jeung maca saayat minal qur'ani tina Qur'an mufhamatin anu bisa dipaham wa in ta'allaqat jeung lamun aya hubungan eta ayat bi hukmin mansukhin kalawan hukum anu dimansuh au qissatin atawa kisah fala yakfi maka teu cukup ghairu muhammatin salian anu henteu dipahami sebab li annal qasda karna sanyanyana tujuan kuna tina maca ayat tadi al makna nyaeta hartina ghaliban kaprahna
walayak pi jeung teu cukup non ba'du ayatin maca sebagian ayat wa intola sekalipun panjang eta ayatna makana kunaon cukup dina ayat ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun eta saayat sampurna lamun maca umpamana urang teh dina surat Al-Baqarah. Nah dina ayat Al-Baqarah syahrul ramadhan alladzi unzila fihil Qur'an kan sakitu doang. Nya teu anggeus eta maca ayatna. Nah eta lamun teu diulang dina ayat dina khutbah muka 2 anu sampurna maka termasuk ieu rukun leungit. Ya sebab teu sampurna macana. Batal. Kitu sebab eta ngan saparo. Nah kumaha deui lamun maca ayatna ayat anu tos dimansuh atawa ayat kisah atawa ayat mansuh. Nah eta termasuk teu cukup di dina khutbah teu asup kana syaratna. Jadi kuduna ayatna ayat hukum. Ayat hukum eta seperti rek nerangkeun Ramadan kumaha kitu nya ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam nah gitu. Tapi ujug-ujug maca surat kisah umpamana ya Bani Israil udah nyangrangkeun tentang Bani Israil teh dibacana ku urang. Nah eta ulangi ku ayat anu tentang hukum. Makana sampurnana khutbah lamun paham teh candak heula ayat anu tadi ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kakarak dirinya ayat mulai deui gitu. Bebas tah rek sapotong ge. Li khabari muslimin karena ayat khabar muslim hadis muslim karena ayat sah sallallahu alaihi wasallam yaqra'u maca sallallahu alaihi wasallam surat Qaf maca surah Qaf yaqra'u fi gitunya lain surat Qaf yaqra'u maca kanjeng Nabi suratan kana surah fi kulli jum'atin dina setiap Jumat alal mimbari di atas mimbar kaza ma afadahu Ibnu Hajar fi Tuhfah. Ia keterangan sakumaha mere faidah nyaeta Ibnu Hajar dina kitab Tuhfah. Dari Kanjeng Rasul ge dina setiap khutbah Jumat eta di atas mimbar maca surat. Lain maca ayat deui maca surat coba yang masyaallah. Tapi sampurna. Fi ihdahuma dina salah sahijina khutbatain. Wa yusannu jeung disunahkeun naon kaunuha ayana khutbah fil ula dinu pertama. Kaunuha ayana maca surat gitunya maca ayat fil ula dinu pertama bal yusannu bahkan disunahkeun deui ba'da farogiha saentos beresna eta khutbah surat Qaf maca surat Qaf daiman terus menerus littiba karena nuturkeun Kanjeng Nabi mah atuh tadi teh maca surat Qaf. Lamun diurang eta maca surat Qaf atuh tadi teh asal kalalabur. Ya kalalabur. Dina khutbah kadua sampai doa maca surat Qaf. Asal aduh ieu mah cenah Jumatan para rindah ka kadumadang. Ulang sana. Wayakfi jeung cukup di asli sunnati dina asalna sunnah qiraatu ba'dhiha maca sebagianna surat Qaf kadza fi Tuhfati ieu keterangan dina kitab Tuhfah kama sakumaha nerangkeun qala nutos ngadauh saha Al-Asqalani Ibnu Hajar Al-Asqalani fi Bulughil Marami dina kitab Bulughul Maram wa an Ummi Hisam ti Ummi Hisam binti Khalid radhiyallahu anha qalat ngadauh eta Ummi Hisam ma akhadtu Qaf kaulat non tenyandak kana surat Qaf wal Qur'anal Majid wal Qur'anil Majid jeung kana Qur'an Majid illa an lisani Rasulillah kecuali tina lisanna Rasulullah. Jadi Ummi Hisamah nyandak surat Qaf eta ti langsung tina lisan Kanjeng Rasul. Yaqra'uha macakeun Kanjeng Nabi kana surat Qaf kulla Jum'atin dina setiap Jumat alal mimbari di atas mimbar. Idza khotoba bila mana khutbah Rasulullah masya khutbah Rasulullah an-nasa ka jalma-jalma rawahu ngariwayatkeun kana hadis saha Muslimun Imam Muslim wa du'a jeung doa
al-ukhrawiyyu anu bangsa ukhrawi atau akhirat lil mukminina pikeun jalma mukmin fil akhirati dina khutbah terakhir di annal awakhira karna sanyana naon eta doa khutbah nu akhir gitu nya bihi kalawan di annal awakhira bihi aliko naon eta akhira di annal awakhira karna sanyana khutbah anu akhir bihi kalawan eta doa aliko leuwih pantes gitu. Jadi pantas pikeun ngadoakeun jalma mukmin doana kieu Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Didinya langsung urang doa eta non Allahu akbar atawa wala dzikrullahi akbar langsung. Jadi lamun singkat eta kitu. Wayakti jeung cukup naon takhsisuhu ngakhususkeun eta doa bisami'ina kajalma-jalma nu ngadengekeun nu aya di masjid saperti karohimakumullah ngadoakeun mugi-mugi Allah ngarahmatan ka aranjeun kabeh. Wala yakfi jeung teu cukup naon takhsisuhu ngakhususkeun eta doa bil ghaibina kajalma-jalma nu ghaib umpamana ngadoakeun ke khutbah Allahumma ighfir lil muslimina fi kharijil masjid. Nah, eta teh beunang kudu nu di dinya bae nu di jero. Kama qala usakuma keterangan tos ngadauhkeun nama Sa Ibnu Hajar Al-Asqalani fi Bulughil Maram. Wa an Jabir bin Samrah, ti Jabir bin Samrah radhiyallahu anhuma, anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam kana aya eta nabi yaktubu khutbah nabi qaiman bari nangtung. Tsumma yajlisu terus calik nabi, tsumma yaqumu terus nangtung deui nabi. Payaktubu maka khutbah nabi qaiman bari nangtung. Jadi ayat khutbah nangtung pertama, terus assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, terus calik ya atas nangtung salam teh. Bilal tah terus nangtung deui Kanjeng Rasul khutbah beres khutbah calik deui sekedap. Eta ukuran maca suratul Ikhlas atawa maca Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad eta calik. Lain begitu calik langsung udang deui ya lainnya. Jadi aya aturanana. Faman amba'aka, faman maka sasa jalma anba'aka anu ngabarkeun eta siman. Paman sasa jalma anba'aka anu masian kabar ka anjeun annahu sanyana nabi kana aya eta nabi yaktubu khutbah eta nabi jalisan bari calik faqad kadzdzaba maka dusta eta jalma. Lamun aya seorang ustad, seorang kiai yang memberitahukan bahwa Rasulullah itu khutbah dalam keadaan duduk, maka itu dusta yang sangat nyata. Jadi nabi itu khutbah berdiri. Intaha beres ieu keterangan akhrajahu Muslim intah. Fa in azaza maka lamun lemah eta si khatib fa qaida maka duduk ya, fa qaida maka diuk eta si khatib. Tsumma muntajian kemudian seperti sare miring berbaring ya, muntajian kasolati seperti solat. Wal ula jeung anu pertama lil azizi pikeun wal aula jeung anu leuwih utama lil aziz pikeun jalma anu lemah naon al istinabatu menta digantian. Ieu mah ke jabisi tadi teh di naon istilahna bisi diambil alih engkena lamun digantian ku batur kitu. Ayeuna sanajan gering keuhan manehna khutbah bae. Khutbah tak lamun paham karena ilmu atau lamun kergering teh manehna diuk timimiti dengan naon atawa sambil berbaring ngan lamun berbaring kehalangan ku mimbar laju kumaha eta khutbahna paitit-itit ku mimbar khutbah aksarana di mana coba di mimbar tempat diuk. Oh ya silakan. Aku dari tadi ditungguin. Makasih sayang.
Jadi Kalian suka bikin tabaran. Nah, gitu toh. Selalu disebut sayangan gitu toh. artinya seperti di zaman Nabi teh ya Humairo wahai pipi yang kemerah-merahan. Sunah tau sunah. Tapi lamun teh asa sama, kemana dia? Sampai tas paluan hari mulai. Lumayan. Baik. Terus Dari kama afadahu Ibnu Hajar fi Fathil Jawad mutatahhiran jeung kudu suci numput bahtia ay min hadatsin asghar tina hadas leutik au akbar atawa hadas gede wa khubathin mukhaffafin atawa najis ringan au mughalladhin atawa najis mughalladh au mutawassitin atawa najis mutawassithah kama qalahul Fashani kumaha lamun khotib teh dalam keadaan hadas cetik manehna teh begitu rek nangtung pes gitu nya tah eta ulah isin wayahna ieu kami entut batal panggantikeun lamun aya di dinya anu bisa lainna lamun teu aya nu bisa dianggap teh anu bisa teh anu daek atuh tadi teh manehna wayahna tungguan sekedap abdi rek ngalawuh heula. Jadi keur khutbah teh lamun aya kira-kira anu matak teu makul umpamana di ditu aya matak dibahayaeun. Bejaan urang eureun heula umpana. Awas itu tah urang teh. Sebab Nabi ge keur khutbah teh khutbah Jumat. Kemudian Hasan sareng Husain teh ulin ka jero ka masjid teh aya ka Kanjeng Rasul turun heula tina mimbar. Dipangku eta dipernahkeun heula dibawa ka kamarna dengan Nabi balik deui kana mimbar khutbah deui kanjeng Nabi gitu. Jadi khutbah teh untuk monoton di dina wae lamun sanajan bahaya cicing bener boga bahaya teh ulah. Jadi kudu bener-bener paham. sah kabalinya. Sah. Kanjeng Nabi dari mana ya? Barunya? Anu. Kalinya ya tuan kanjeng udah menurutkan Nabi kok. Maskarul aurati anu tertutup auratna. Wa in qulna jeung lamun ngucap urang kami bil asohi kalawan anu leuwih sahih. Ana khutbah sanyanya khutbah laisa teu aya eta khutbah badalna an rakaataini tina 2 rakaat. Lamun anggapan urang nyandak tina pendapat bahwa nu leuwih sahih eta kaonna bahwa khutbah itu bukan ganti dari 2 rakaat. Li annahu sallallahu alaihi wasallam karena sanyanya Rasulullah karena ayat eta Rasulullah yusolli salat Kanjeng Rasul akibal khutbati santos khutbah. Fadhahiru maka kawal anu zahir annahu sanyanya Nabi kana ayat eta Nabi yaktubu khutbah eta Nabi wa jeung ari eta Nabi mutatahhirun dalam keadaan suci masturun tur tertutup auratna. Afada zalika Ibnu Hajar fi Tuhfah. Wa yajibu jeung wajib naon al julusu diu bainahuma di antara 2 khutbah. Wajib ieu hukumna. Fauqa tumakninatis shalah di atas tumakninah salat. Nah, jadi saukuran kumaha takabalna diu teh. Qala ngadau saha ar-Ramli Imam Ramli ma Ahmad Az-Zahid sareng Ahmad Az-Zahid wa tumakninatu jeung ari tumakninah fihi dina julus bainahuma wajibatun eta hukumna wajib. Falau tarokaha maka lamun ninggalkeun kana eta diu lazimahu maka wajib pikeun eta si khatib al-audu balik deui ilaihi kana eta naon diu ya balik deui kana eta diu mutmainnan dengan tenang. Wa qala jeung ada usaha Ibnu Hajar fi Fathil Jawadi dina Fathil Jawad ma matnil irsyadi serta matan irsyad wa wujudu jalsatin jeung ayatna diu baina umma di antara 2 khutbah bitummaninatin kalawan tumanninah tenang fiha dina eta jalsah wujuban dalam keadaan wajib
Wayal zamu jeung tetep jalisan calik jalman calik ajaza anu lemah anil qiyami tina nangtung wa qaiman jeung nangtung azaza anu lemah anil julusi tina calik. Jadi lamun teh naon istilahna aya jalma teu bisa diuk. Jadi lamun diuk eta aya bisul kan diuk gede. Nah kumaha eta? Ulah diuk dina palebah wajib diuk tadi. Jadi nangtung bae ngan cicing sakedeung mundur kitu ka tukang. Cicing sakedeung. Nah eta termasuk jalma nu apes tina diuk. Lamun anu ti mimitina diuk bae kumaha? Nah lamun tina mimiti diuk bae atuh tadi diuk bae maneh. Diuk ngan cicing. Cicing anteng manehna seperti maca qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Kakarak didinya alhamdulillah deui kieu maneh. Fusila dipisah ya, fusila dipisah bisaktatin dengan cicing. Walayakti jeung teu cukup naul al ibtija'u berbaring aya min ghairi sukutin tegasna tinas ente cicingnya sukut eta tina ente cicing wayakunu jeung aya naon julu suhu diukna eta si khatib bainahuma antara dua khutbah nadban sunnah qadra suratil ikhlas saukuran maca suratul ikhlas takriban dina perkiraan urujan anu kaluar min khilafin tina khilaf min khilafiman tina khilafna jalma au jabahu nu ngawajibkeun kana eta diuk wa yaqra'u jeung maca fihi dina eta diuk syai'an kana hiji perkara ayat minal qur'ani tina qur'anil ittiba. Jadi lamun keur diuk teh imam khatib eta maca saayat umpama atau maca sasurat qul huwallahu ahad. Nah si makmum kumaha si makmum eta respek langsung kabeh pada ngangkat leungeun kitu. Pada ngangkat leungeun batur mah nya ngangkat leungeun ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala sakukuran eta khatib calik teh sebab dina palebah keur kitu aras kaluhur teh kabeh nya dibuka ku Allah. Makana didinya waktu mustajabah urang ngadoa ka Allah minta ya Allah naon bae urusan kurang angkat leungeun kurang teh palebah khatib calik maca surat ngan khatib eta rata-rata cicing teu paham teu macana naon teh cicing beh kitunya nungguan Bilal nu maca anjeun Bilal teh Bilal nu maca manehna menangtung deui padahal manehna nu maca surat itu eta sunnahna minimal qul huwallahu ahad. Jadi tembakan tina maca suratna eta si khatib keur diuk kemudian dibalas kurang lewat doa minta ke Allah. Jadi supaya tadi teh saling mengisi nangke diijabah ku Allah teh. Qala Atiyatun berkata Imam Atiyah wal aula jeung anu leuwih utama ayyakuna bacaanana nyaeta surat al-ikhlas nyaeta surah ikhlas wal mualatu dan terus menerus baina arkaniha di antara rukun-rukun dua khutbah wa bainahuma jeung di antarana eta dua khutbah wa baina sholati jeung antara salat bi alla yafsila kalawan henteu misahkeun henteu misah tawilan anu panjang urfan menurut kebiasaan bima la ta'ala kalawan perkara anu henteu aya hubungan lahu kana eta ma bima kalawan perkara huwa utawi ma bihi dina eta urfan ya dina tawilan urfan umpamana beres khutbah itu beres khutbah terus si khatib dia ya nah ya angkat deui jamaah engke beres Jumatan urang gugur gunungnya terus engke ngaliung urang di imah anu urang ngaliung di imah anu eta antara urang beres khutbah jeung salat eta dipisah ku omongan loba ya eta teu beunang. Jadi begitu khutbah beres langsung qomat langsung salat. Nah santos beres salat kakarak urang rek pengumuman mangga atawa sameme khutbah
Aya pengumuman teh kan di Jakarta mah pengumuman saldo masjid sekarang sekian. Gitu eta samemeh khutbah. Atawa si imam teh rek si khatib teh rek gede lagak gitu lah. Nangtung beh teu kebal takbir sanadnya tos komat. Ngalamun beh si khatib teh kebal menang mah sajam nangtungna teh. Ya, pas ngalieu keburi teh jam ya. Eta mah kejadian teu mungkin gitu. Jadi ulah dipisah intinya. Mana tadi? Afadahu Ibnu Hajar fi Tuhfah. Afadahu Ibnu Hajar fi Tuhfah. Wa sholatul jamaati jeung ari salat jamaah, wa sholatul janazati jeung salat janazah. Kullun masing-masing min umatina jamaah jeung salat janazah. Fardu kifayatin hukumna fardu kifayah lil khabari sahihi karna aya khabar anu sahih ma min thalathatin henteu aya tina dua tina tilu jalma bi qaryatin dina hiji kampung wala badwin di hiji kota wala badwin di hiji jeung henteu aya di hiji kampung la tuqamu nu teu dilaksanakeun fihim dina eta qaryah jeung badwin naon al jamaatu jamaah illa stahwadha kecuali ngekepan menguasai alaihim kana eta si jamaah atau manusia asyaitonu setan. Berarti lamun di Cilanggar ieu tos teu aya nu jamaah maka sarua sacilanggar ieu dikekepan dikuasai atanapi tos dihipnotis ku setan gitu. Sehingga teu aya. Wa amma dzikru afdaliyatil jamaah. Adapun menyebutkan keutamaan jamaah bi qaulihi dina dina dauhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salatul jamaati ari salat jamaah afdalu eta leuwih utama min salatil fardhi tina salat sorangan. Ay bidzali al mu'jamati tegasna kalawan zal anu diayatitikan al fardhi bisa wa isyrina darajatan nyaeta perbandinganana 27 derajat. Wa mahmulun maka memuat alaman mengandung atau termasuk gitu. Alaman pikeun jalma alaman kana jalma salat eta siman munfaridan sorangan li qiyamil ghairihi pikeun ngalaksanakeun anu lainna biha kalawan eta jamaah auli uzrin atawa karena uzur. Maksudna ieu termasuk ka jalma nu salat sorangan pikeun ngalaksanakeun perkara nu lain. Tetep kitu misalna aja ngalaksanakeun perkara nu lain. Auli uzrin atawa karena uzur. Kamarodin seperti gering. Nah eta mah teu naon uzur mah jeung gering teu naon nya. Kadza ma afadahu Ibnu Hajar wa qala sallallahu alaihi wasallam ma min rajulin henteu aya ti hiji jalma muslimin anu muslim yamutu maut eta muslim fayakumu maka nangtung ngalaksanakeun salat gitu ala zanazatihi kana zanazahna arba'una 40 rajulan jalmina la yusyrikuna anu henteu mensekutukan eta arba'un billahi ka Allah syai'an kana hiji perkara illa syafa'ahum kecuali bakal nyafaatan masian syafaat ka eta si arba'un sa Allahu Gusti Allah fihi dina eta si mayit. Lamun aya jalma maut kemudian datang 40 jalma nu teu pernah mensekutukan Allah, maka Allah akan ngajadikeun 40 jalma tadi syafaat pikeun mayit. Itu maksudnya. Rawahu Muslim, ia diriwayatkeun ku Imam Muslim. Wal farqu baina fardil ain, jeung ari perbedaan antara fardhu ain wa fardul kifayati jeung fardhu kifayah. Wa innal khattaba karena sanyana wa innal khitaba sanyana hitab fi fardil aini dina fardhu ain yata'allaku berhubungan eta khitab bi kulli ahadin kalawan setiap hiji
bi'ainihi kalawan zatna eta ahad kas shalawatil khamsi seperti salat 5 waktu wa fardul kifayati jeung fardu kifayah wa ari fardul kifayah alladzi yatanawwalu anu memuat ba'dhan sebagian anak ghairu muayyanin anu henteu tertentu kal jihadi seperti jihad sumia eta dingaranan jihad fardu kifayatin fardu kifayah li anna fi'lal fardu kifayatin fardu kifayah li anna fi'lal ba'dhi karena sanyana pagawean sebagian kapin eta mencukupi pitahsilil maksudi dina ngahasilkeun maksud wallahu a'lam bishawab sadaqallahul azim wal idani Minum kalau beres halal